hiji masuk ke pesantren cenah bisa Quran supaya naon keur engke nulungan urang di akhirat. Rek ditulungan besar urang di akhirat upami teu boga anak bisa baca Quran. Dengan tilu nulungan urang di akhirat hiji Rasulullah, kadua Al-Qur'an, katilu guru-guru urang sadayana termasuk insyaallah urang sing dibarokahkeun jaga katulungan ku guru urang sadayana. Amin ya rabbal alamin. Kitu. Mata cenah bisa baca Quran enggak. Nu kadua wa alamatuhu billahi, nu kadua hubu ila rasulihi, budak teh cenah cinta ka Rasul. Kumaha cirina cinta ka Rasul? Wa alamatuhu billahi bi rasuli, cirina cinta ka Kanjeng Rasul, hubul fuqara wal masakin, ciri jalma nu cinta ka Rasul mah nyaah ka jalma fakir miskin. Takut Prabowo enak hebat, guru gaji guru ditaikkan 2 kali lipat. Guru sekolah Ustaz ulah wakasuri seteh ay guru ngaji mah anggarnya mengayak gitu tiba geus teu naik ya paling gaji nanti menang jarum coklat teh sabungkus ya kopi hideung meureun itu guru ngaji mah ada den oh naik dia mah guru sekolah ditaikkan ya 2 kali lipat. Ai guru ngaji mah nya kitu we. Kadang tilu pae goceng gitu tah. Ya, mata kema ada den mun aya nu maot kira-kira teu mere ongkos kita bali sorangan mah. Tuh kamari. Ari abdi mah aya bu orang Kristen maot, pas cenah pamiolatan teu disolatan ku aing. Kitu lumayan orang Cina pada gede duit teh. Kan mayit teh diteun di tukang we. Pas waktu sholat asar aing 4 rakaat cek keluargana bah mau sarakaat sabaraha 1 juta cek aing menang murid 4 juta kan lumayan kan. Nah cenah eta mending mayit kali teu di tukang kapan diajar makanya diajar yang dihareup cenah. Sholat asar geus duit menang di dieu sok sabar nya goceng atuh da ieu mah ari urang dia ka rumah sakit sok ngajuk tara gitu sok nawar tara dibayar ka rumah sakit mah heuh ari ka kiai mah siapa cara naon minta doa teh karena Allah nah dah otak malik jabah gitu aing ngalamun minta doa deui jelema karena Allah nak tiup we baik geus dikeun deui we kenapa mau teh cager-cager oh kosan. Tuh mata alhamdulillah kemarin ada pasien obatan di umparan ku aing taeh kabeh. Nah cenah make paraga anu geus salah truk aya misalageur. Ka rumah sakit dan ratusan juta ka aing mere gocap atuh. Mere 50.000 perak sobat eueuh nu numbuhanna cekekan ku aing mah. Cuma arek umbaran siap dipakai ya itu nu katilu kumaha cara ngadidik anak biqiraatil Qur'an kade ngawur Qur'an lain kewajiban ajengan lain kewajiban ustaz kiai lain kewajiban ibu bapak. Tuh bisa titipkan ke ustad, perhatikan ke ustadna. Bisi ustadna udud jarum super pangeulikan kira-kira udud 5 tahunan gitu tah. Ya, ulah sampai ke ustad das kawuluk balik teh ngajuk rokok jiko jeung kopi hideung rumput kalau sumpah geus teh. Kalau baugaan we. Tuh, tukang udud mah meuli dicarek. Satungtung hirup mah malenyun we kitu. Eta teh cinina sehat. Mun eureun udud gering nya banyak. Mun eureun udud gering satungtung bisa ngenyot keneh cager. Eta kudu atok boga salaki udud teh cager teh. Nya alhamdulillah. Kesimpulan tina ieu janji naon? Wayahna urang ibu komo ibu-ibu ya. Ibu-ibu kada daek nirakatan anak. Kumaha cara tirakat anak?
pamacakeun Fatihah we hiji anak 11 kali teu loba. Insyaallah anak urang sore. Abdi kamari kadatangan tamu bari ceurik ibu-ibu nyanyanak cai kunaon ibu putra abdi di jero Panyara kunaon KDRT nyiksa pamajikanana. Naudzubillah min dzalik. Kamari di Jakarta aya hiji budak kabunuh maehan bapakna an indungna jeung maehan ninina. Di Bogor kamari seorang pemuda maehan indungna. Di Garut Pak hiji anak maehan bapakna hayang motor. Naudzubillah min tak eta akibat teh dididik. Insyaallah di dieu aya pesantren, aya majelis taklim, nya aya kelibonan, haladir calik di tempat ilmu saja eta leuwih alus tibatan tahajud 2000 rakaat. Nya 2 rakaat ge hese sia teh komo 1000 rakaat. Mugia ieu putra urang anu disepitan sing janten murang kali anu saleh anu gagaduhan ilmu nu manfaat panjang rizwa barokah rezekina. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa barik wa sallim ajmain amin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa qalban munawwaran wa fahman shahimatan wa yaqatan yaqinan wa rizqan halalan wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Rabbana dhallamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli minas shalihin. Rabbi habli minas shalihin. Rabbi habli minas shalihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hatur nuhun mugi aya manfaat barokahna wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.